Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid daraini. Amin. Ila an qala far'un, ari ieu eta hiji cabang. Tusannu, disunatkeun. Naon at-tasmiyatu, maca basmalah. Litilawatil Qur'ani, pikeun maca Al-Qur'an. Walau jeung sanajan ayana eta maca bismillah, min asna'i suratin, eta tetep tina tengah-tengah surat. Fi salatin, dina jero salat. Au kharijiha, atawa di luar salat. Wali ghuslin, jeung pikeun adus. Wa tayammumin, jeung pikeun tayammum. Wa dzabhin, jeung pikeun rek mencit. Faghaslul kafaini, terus ngumbah dua dampal leungeun. Ma'an, halna bareng. Ilal ku'aini, nepi kana dua pigelang. Ma'at tasmiyati, sarta maca bismillah. Al-muqtarinati, anu bareng. Bin niyati, kuniyat. Wa intawadda'a, jeung sanajan wudu si jalma. Min nahwi ibrikin, tina saumpamana teko. Au alima, atawa nyaho eta jalma.
tuhrahuma kana sucina eta dua dampal leungeun. Lil ittiba'i karena nuturkeun sunnah Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.